Rajab pura-pura teu gadeng. Rajab kula coba laporan di jero bulan mana ieu jelema raresepeun ibadah apakah henteu cicing bae bulan Rajab cicing bae mantap cicing bae pan nyana nyahoeun caleg nyararogok Kiai Pandi Sarogo cak Rajab ngajawab na kumaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min ghammi wa kadza. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, berputarna waktu dipandu ku planet matahari jeung bulan, ternyata teu karasa urang geus aya di penghujung bulan Jumadil Akhir. Tinggal sababaraha poe deui urang memasuki bulan Rajab. Rajab eta dijuluki ku Kangjeng Nabi ti Allah ialah disebut Rajab Syahrullahil Asham. Bulan Rajab teh bulan Allah Al-Asham anu tuli. Nomor kedua sabada Rajab ke bulan Sya'ban, Kangjeng Nabi nyebutkeun Sya'ban syahri, bulan Sya'ban bulan kula. Ke Ramadan syahrul Ramadan syahrul ummati, bulan Ramadan bulan umat kula. Jadi ngarentet tilu syahrullah, bulan Rajab bulan Allah, Sya'ban syahri bulan Kangjeng Nabi, Ramadan syahrul ummati bulan urang. Dina bulan Rajab teh nu mantak disebut Syahrullah Al-Asham, hartina torek Allah nanya ka bulan Rajab, hei Rajab, kaifa kumaha manusia di jero bulan anjeun, ayuhibunak, apakah rares ka anjeun, ya budun ki apakah araribadah di jero bulan anjeun. Kumaha coba laporan Rajab manusia di jero bulan anjeun raresep henteu ibadah coba. Bulan Rajab cicing bae, sebab nyana ndeuleu dicitra loba anu teu puguh. Maju di BSD loba nu teu puguh. Waduh, Rajab pura-pura teu gadeng. Rajab kula coba laporan di jero bulan mana ieu jelema raresepeun ibadah apakah henteu cicing bae bulan Rajab cicing bae mantap cicing bae pan nyana nyahoeun caleg nyararogok Kiai Pandi Sarogo
cak Rajab ngajawab kumaha sebab boro-boro nu teu nyahoka hukum nu nyahoka hukum ge kos kitu bangun lah aing mending ulah ngajawab pinter ta Rajab lapor coba kumaha nu kadeuleu ku abdi mah Gusti jelema arah ibadah jak kabeh bagus lapor ada hebat Rajab nu bagus-bagus bae di kulon sakulon ibadah kabeh Gusti wetan sawetan ibadah kabeh kidul komo urang kidul mah ibadah kaler komo urang kaler ieu kabeh ari ibadah nah cak Rajab laporkeun nu bagus-bagusna bae ya anu joren lah tadi laporkeun ke Gusti mama uning ieu cenah laporan nu bagus Rajab geus pokona mah jadi nu kadeuleu ku maneh ieu baragus ke bagus guys pokona cek Gusti Allah aing mah sesuai jeung laporan bae cek maneh bararagus resep ibadah gas aing mah geus moal ngadenge kanu maksiat bah gas aing mah ngura denge na kanu ibadah bae gas dihampura ku aing bae masyaallah ulah kawin lah tuh aduh tah gitulah urang bunga nu mentak dijulukina bulan Rajab eta syahrullah al-asab masyaallah tapi nu jelas urang hatur nuhun jasa ka Gusti Allah sehingga Allah nongtorekeun mun cara nongtorekeun ka jelema-jelema nu maksiat di jero bulan Rajab nu diperhatikeun nu ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala panjang urang sok dibahas ieu mah geus teu kudu nu penting iraha ke tanggal hijina menurut hisab qat'i sulam munairin jatuh pada hari Rabu aya nu ngitung batur di luar sulam munairin Kemis sarua bae dek poe Rebo mangga nanggalkeunana dek poe Kemis ge mangga kiai poe naon cenah ulah sok nanya aing atuh ya nanya ongkoh nuturkeun teu ente jere rek nanya bae nuturkeun mah kumaha kula ku sia bae atuh tah ente kula teh yang dituturkeun teh ieu mah sakadar nyaritakeun bahwa tanggal hijina kula mah dek nurutan ulama bae tanggung bobolokot nuturkeun ulama moal nutur-nutur ka hitungan Amerika Inggris moal kajen aing dek nuturkeun satungtung aya ulama anu bisa dituturkeun geus hirup paeh dek nuturkeun ulama lantaran meunang ti Kangjeng Nabi geus wae dipokeun geus moal milu-milu ka hitungan Yahudi Nasrani beres geus kitu di akhirat pasti jasa geus salamet lain amin sih nuturkeun teh amin ayo cerita sorangan geus nuturkeun ulama ya palak ulama teu make palak Yahudi geus sakitu hese-hese amat sih aya nu tanggung jawab Yahudi mah pukul tanggung jawabna di akhirat dat kudu ditaluturkeun masyaallah teu bentak mata hate kiai mun teu nuturkeun ulama mantak pareum sinarna kiai bae geus tuturkeun
ya Yahudi ku iki los yang sia aing moal tanggung mal kebal deui ge paeh aing tanggung aing mah kitu kuduna teh jadi yakin ieu cenah tolak tilu menang ulama bantut tah mah tolak tilu jadi hiji mah aing mah deuk nuturkeun ulama mantep bae tilu ye cenah kieu bae mah bertentangan dia tuh aing mah teu maksud bertentangan sia-sia aing nanyakeun ka aing tolak tilu cenah batur lo ka dieu itu ka batur sia nanyakeunana bolon moal jeruk teu naon teu pajar aing jeruk jadi dipolkeun geus lantaran urang titah nuturkeun ge ulama nu bener-bener tanpa terkontaminasi ku partai, tanpa terkontaminasi ku organisasi. Ulah kiai berpartai sanu ngaulah kiai mah teu ka organisasi dia tuh sanu ngaulah mana teh ngomong gitu jadi aing bae maksudnya urusan organisasi atau urusan kemaslahatan zohir urusan ibadah itu tetap baik ka Gusti Allah aya hitung-hitungan ulah ta'assub. Jadi tanggal hijina Rebo geus lamun endek puasa lontoran gede jasa ganjaranana sabaraha bae cenah kiai ulah sabulan ulah sabulan mah Ramadan ieu mah lain bulan Ramadan Rajab teu kudu sabulan sabaraha tuh 27 poe tah tere ka sabulan ulah tetap ulah sabulan ulah lamun endek 27 mun dek diliwatkeun 35 terserah tandek pilih nu mana ente cek ente aing manu 35 loba teuing 27 hampir sebulan lah kumaha aing bae los teu kuat cenah kiai abdi mah digawe di pabrik atau abdi menyupir atau abdi mah di kantor ya teu kudu 27 asal ngagungkeun we cukup 25 turun saeutik awat cenah ai teu kuat mah geus we atuh 23 tah rada deres 2 hiji nu ganjil-ganjil bae 17 15 tah beuki turun bahasana ngeunaheun 7 tah rada deres 7 5 asal 5 ge cenah kieu masih berat kana 3 ge asana coba kieu ya sapoe ge sakuatna maksud sakuatna teh kieu dek sampai ka maghrib atuh datang alhamdulillah sapoe berarti aceri teu kuat datang ka jam 4 bae Allah maha uninga urang bawa urang teu kuat geus asa jam 4 ge cenah kieu teu kuat jam 2 basalah geus niat urang puasa Rajab malam Rebo sakuatna bae Gusti kuat teh jam 2 bae asarna cari jam 2 ge kikilitrikan amat ya jam 10 niat puasa Rajab sakuatna kuatna datang ke jam 10 geus beres sahurna mah sahur loba biasa penting ngaudangkeun majikan ngaudangkeun anak sahur biasa ternyata ngan datang ke jam 8 aja tukang uduk liwat dieureunkeun gue ya cek pamajikan naon teu gaji diuduk lah tentu penting sahur nah sakuat aja cek ieu sakuat jam 8 ai berat kadar udukna 2 piring deui masyaallah terserah dek datang ke jam sabaraha kuat puasa Rajab puasa sunnah
ya atau dibalik tipeting tersahur ya otomatis niat teh datang ke jam 10, 11, 12 can ngadahar nanau ye kau beneran ya ngadahar uduk ente bubur ente lepet ente nginung encan ngarokon ente jam 12 niat puasa urang di jam 12 nya asal can ngadahar nanau babari puasa yes barang datang ke jam 3 can ngadahar nanau naik tisuk ye geus lah dek mulai puasa jam 3 niat abdi puasa Rajab niat abdi pa ieu Gusti alhamdulillah diinget-inget tadi jam 7 ngopi ja ngopi tak bagus rada pikun meureun saeutik teh jadi atuh geus ngopi heula mun can gadar naon niat jadi rebo hisab qot'i menang 2 darjah hampir 2 darjah setengah ku hisab qot'i sulam dijadikeun lantaran buktina unggal 2 darjah leuwih ru'yat nu dimaksud darjah-darjah teh jangka deuleu bulan geus sababaraha kali di zaman Kiai Junaid di Tangerang nu tadina 8 darjah laporlah ke Kiai Mansur ternyata ceukna kula hasilna 5 darjah jaka deuleu bulan turun deui ternyata hasilna kula 3 darjah jaka deuleu bulan turun ternyata 2 darjah leuwih saeutik gitu wah dipatek ku Ki Mansur 2 darjah buktikeun ku ari atuh ja ulah pagedrug bae ulah mempertahankeun darjah-darjah eta mah jang hitungan buktikeun di lapangan ku ahlina eta mah jang sakadar utang hitung dibuktikeun di lapangan sok buktikeun di Sukabumi nu ahli buktikeun di Cakung nu ahli baheula badi kebon jeruk aya nu ahli ru'yatna ternyata masih kadeuleu deuk kumaha deui teu dipermasalahkeun jambak sudah kadeuleu bulan nah, jadi pertahankeun henteu kudu 7 kudu genep kudu 3 pokona 2 mah ulah atuh sabodo ngan buktina kadeuleu makosid mun nyeun imah ulah kabocoran ulah kapanasan kakentengan anggeus teh imah sanajan can dicat can di jandela nangis tujuanna ulah kabocoran ulah kapanasan cenah can di lawangan masalah engke pamalingan asup deuk maling naon jauhna naon di jerona ge can di lawangan can di jaledalan can mal diteudeuna naon imah ge makosidna teh kadeuleu bulan buktikeun bae ku ari mah urang ulah bingung jeung ulah ta'assub tinggal dibuktikan di lapang ternyata teu ru'yat ulah ternyata 2 darjah setengah ru'yat iya tuh mang maksudna ge ru'yat sumu li ru'yatihi wa aktiru li ru'yat jadi ulah bingung atuh buktina ru'yat sakitu bae namun sadarjah setengah di bawah 2 darjah geus sababaraha kali ku ahli da baheula can orang ru'yat 2 darjah leuwih saeutik ru'yat atuh geus maksudna sakitu moal cenah aing mah deuk 8 bae deuk 7 teu nahan pikih ieu tamah sakitu ngan kula ngaji guruna loba dina sulam tapi hiji di Garut di Mama Ajengan Toha nyanalah baheula anu osok ngirim surat ke Bandung ru'yatna waktu masih eksis kene NU nah nyana lain NU ngan ngiri jadi penta guru kula kedua Mama Jazuli Cipanas yo saantero urang teh guguru hampir ka Mama Ajengan Jazuli sarua darjatan pak aksaro make jasa
tilu di Kubang Mama Izzuddin nu sok nyieunnan rubu teh eta aju lain sakali ngaji deui lain cara ente mah ngaji geus tamat ieu beres tamat ieu bisa atuh lain bisa ieu tamat ieu keur carita geus atuh percaya we jadang ulama beres akur jeung itugan Amerika alhamdulillah teu akur boom nu aing bae ye cenah batur moal nuturkeun sanu ngajak ge menteu aing bae sorangan sakit beres acara dek milu bae ka kiai atuh ayo dek keluar kiai kubaca mun kula biu kiai tanggung jawab jahat boro-boro dagung jawab sih aing nyaho teuing enggak iman nuturkeun ulama tuh babar kabeh ayo tuh cenah loba anu ribut di masjid deh teu beunang dibuka tau masjid emang masjid nu nyana emang masjid nu nyana penuh Allah sih cenah ribut lain ribut ngadatangkeun polsek sagala polsek lagi teu puasa nuturkeun teu puasa polisi lagi teu puasa deuk ngaisrakeun nu puasa babet kenapa pantaukeun uluna sia kitu iya mah polisi lagi puasa atulah ngaributkeun nya nama melindungi pemerintah melindungi komo di Indonesia urusan agama tadi atur-atur ku jana ipul bakos kitu ngatur soekeun abak sungutna nu teu puasa diamankeun ku sia nu zina diamankeun nu puasa beda sapoe diributkeun ya keur ceulina teh bupati mun anu kitu bisa lo bupatina melindungi mengayomi siap puasa naon kula mah neuk poe sok sia coba imun Ramadan teh mah ieu poe geus atuh nu poe di masjid tuh polisi cicing dinyanyi deuk milu lah lupa isu beres jadi aman ieu mah polisi urang teh polisi ka situ ieu na gede kuno itu mah dibere aing disogokan bae nyarari bujur aing ieu polisi geus kaluar tina aturan melindungi mengayomi kitu teh selesaikanlah masalah tanpa masalah woi pagadean teh meblon buku bermasalah terus bisa ente jelema nyeuna deui Masya Allah menyelesaikan masalah tanpa masalah buku beleumeun eta teh jadi kula menanggalkeun rebo ulah ribut ka di ditu kemis mama kemis atuh ulah dijadikeun ribut kepasrahan diri ka Allah yang deuk ibadah baca nanti seragam duduk seragam kumaha aja sia mah ngibing keneh aing mah geus teu ngibing aing mah menuturkeun ulama sia nurutkeun Yahudi los ka ditu dicira di perhitungan itu ge loba ulama ulama Golkar aya sia percaya ka ulama Golkar jelema nu masih kade percaya ka ulama Golkar tapi jelema pamustungan pamustungan jatuh naon yang ngaji jadi mulai rebo nu geus kolot mah geus kudu kadedelekeun liang kubur dihayal dibayang-bayang ulang ngahayal-hayal susu urang Lampung kolot mun ngahayalkeun ka dinya kene moal beres atuh ngaji naga nyisiran geus kolot ge jas mending nu ngora kene kolot geus wisan geus wisan geus teu kudu kikituanan jasa nuron sanur sepeun atuh dina bagus na ge ieu casingna atuh jerona mah geus rusak atuh geus rusak geus paku pamajikan geus disingkir-singkirkeun ditu lah hapek
Rebo nungis kolot mangayalkeun kuburan. Masya Allah asana aing moal kebeli. Batur aing usaha geus eueuh, batur aing tani geus eueuh. Bahkan usaha handapeun geus eueuh. Asana aing asal neuleuliang kuburan bek kareueut rarasaan aing. Asa aing bae. Nu digolerkeun teh lah. Ya aing mah kuari mah hendeuk tobat ka Gusti Allah, salat-salat ku aing diberesan nu can kakodoan puasa gitu kan. Dina bulan Rajab mah aing TV ku aing deuk ditutupan. Deuk remote na ku aing deuk dirapihan. Abeh ulah hesen neangan. Teu bareres. Teu bisa kieu ieu nu kolot bedung orang mah masih syahwat da gede kene nafsuna. Bula sabarang bagus ngan ieu keur carita nu kolot. Geus ben aing mah geus kolot deuk naon tur resepan ka dinya lah sapira aing tah kudu boga pikiran gitu. Sapira aing atuh ieu jijieun Allah anu ke di akhirat nyahodeg dikamanakeun ku Gusti Allah. Sadar aing nemah loba jasa dosa geus jalana tobat di bulan Rajab nu sangat diperhatikeun ku Gusti aing deuk puasa lah. Mulai terbo di azaman aing deuk puasa mulai ti Rajab berwah puasa 3 bulan aing deuk puasa. Kenyataanna sapoe gen teu. Allah Maha uninga ka ngazam aing. Ja aing teu kuat. Aing dahar, aing mah kudu gebul, nginum, kudu loba. Aing di bawah puasa teh teu kuat jas. Mah aja teu kuat pas teu kuat ngaji masyaallah. Kata nabang lelempangan kuat tah mah. Gara teu kudu dahar tah mah lelempangan di tanah bang mah. Emang guna mata seger saking. Teu Ki Haji Blon dan ugas kitu teh. Ai puasa teu kuat, lelempangan di kota kuat. Duh. Cobalah kuari disadarkeun lantaran moal kebal deui ngagoler di jero kuburan. Urang nu mantap kudu sering ge tanyaksian nu nguburkeun supaya jadi nasehat ka urang. Aing bakal kos kitu. Dibukaan jawara tinggal jawara sugih tinggal sugih gagah tinggal gagah jakitu horenganan. Ieu nu milu ka jero teh amal jadulur makhluk manusia ahli balik kitu keneh harta. Aing deuk kalobaan amal puasa aing di bulan aja geus ulah ka mana-mana. Imah paling kahareup deun kursi neuleun nu liwat. Oh bener dah tuh fokus gitu. Aya TV teu neuleun nu liwat. Bah, pan lain keur puasa. Pan atuh diuk dihareup neuleun nu liwat pan puasa. Kesel abah. Lain maca Quran. Maca Quran mah cangkel. Teu cara neuleun nu liwat teh nu putih aya nu jangkung aya. Deuh, ya abah blon, ya abah. Ku anakna ge dibloonkeun, blon tah abah. Sia ngomong blon ka abah. Atuh abah teh puasa-puasa neuleun nu kitu. Atuh sia leuwih blon. Geus atuh kula urang nu blon jeung leuwih blon urang darariuk di dieu. Diamankeun mata ceuli coba dinasehatan ku urang jeung moal ka mana deui pasti kadinya amal urang salat puasa zakat haji puasa sunah ngaji kabeh dihijikeun blek milu jeung urang ka jero kubur. Wah nikmat jasa mun geus loba amal masyaallah tenang. Tah sekadar informasi jages loba dicaritakeun nya urusan ganjaran-ganjaranna mah ieu mah ngabejaan nurutkeun hisab qot'i sulam munairin Rabu tanggal 1 nah ulah diributkeun beus ya nu Kemis samarenta mah Kemis dideule ieuna non malam 27 na malam Salasa urang mah ye mun Rebo malam Senin
Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu